Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Mukarram, para kiai, para guru-guru, wabil khusus keluarga almarhum sahibul haul. Moga-moga keluarga besar nu dikandung ku almarhum teras-teras dipapasihan rahmat salam ku Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga tiasa neraskeun tapak lacak almarhum. Amin Allahumma amin. Para jamaah hadirin wal hadirat rahimakumullah, tahun 1832 aya kiai putra ulama ageung kalebet kana ba'dul ikhwan Syekh Muhammad Nawawi bin Umar, tilu sobat cakep, hiji Syekh Samaun, dua Syekh Wali Allah Sahib, Syekh Sahib saha Syekh Sahib teh nu disebut dina madah aulia ku Syekh Nawawi, wal wali sahibu mandala bi Tegal fafatina jala bi syafaatir rasul kamil. Syekh Sahib gaduh putra Abuya Ahmad Ruyani, maot tahun 40. Benten kurun mautna sareng Abuya Ahmad Salim. Buya Ahmad Salim diantawis muridna adalah Al-Alim Al-Arif Billah Sayyiduna apa Al-Falah Jami'ah Sumedang. Ija aya bikang belah kedenya. Ieu hampura sim kuring bisi bahasanan ke aya nu teu merenah, aya nu aneh, lain teu hayang pasohat kalam si mutakalim. Dasana os disebatkeun ibu sim kuring ti Tasik da dewek mah lain urang Tasik, urang Pandeglang asli. Geuning make ngajedog di Tasik heueuh bangga belum pamajikan kuring teh awewe. Beda di Banten awewe aya ge bika. Kunaon pamitan make kawin ka urang Tasik eta teh sanggeus putus jeung Desi Ratnasari aya. Sudah siamat dengan gelwai. Desi Ratnasari teh panakirah keneh. Aya Desi tukang artis, aya Desi tukang pecel. Rupi-rupi. Saya mohon maaf nanti kalau ada kalimat, kalau ada ucapan yang berbeda dengan orang Garut. Sebab produk pabrikna kuring lain produk priangan. Lain teu hayang pasohatul mufradi ayyah lusamin tanafurin gorobatin ulpin juk. Tepang sareng keluarga Al-Alim Al-Faqih Al-Wara ti panyaungan bunga Hamarwata Suta. Bunga kagiri-giri sim kuring tepang sareng lungsuran pala wali-wali Allah nu kaleresan Mama Ato, Mama Sambas, saket pisan sareng pun lanceuk tegasna minantu pun wa jenengan Ki Obay Walet Hasan Basri Rengas teh Karawang. Jadi kuring ditepangkeun di dieu masyaallah bingah Amarwata Suta, muga-muga berkah keur sim kuring amin. Wah, tuh lebih berkah dari maimun ngandung ka orang dia nya. Beuh, pohara. Gitu. Hujan teu. Lah dari aku cai bae geus ieu. Hari ngomong Allahu Akbar, berjuang ku cai lagi mundur. Hari keur halodo mun jiga maung hari diberi hujan mun jiga meong ngora si lain. Aduh.
malum umat akhir zaman, umat kararas. Umat naon cenah? Kararas. Lain balukang kalapa akhir zaman. Hese neangan balukang kalapa. Abuya Ahmad Ruyani hiji waktu ngaos diulang ku para kiai, ku masyarakat anu awam kiai dengan saurang ki abad harita nu jadi kiai. Barang Ki Alruyani ngaos ngajrek-jrek sajam setengah leuwih lamun di waktuan tema kira-kira ari nu diajinangan bismillah doang. Ini miti nepi kangeus maca nerangkeun basmalah. Kira-kira mun santri mana stain dibedah ku Amaruyani tebe sagala tapreana tina bikana maka nabi yakunu mayakunu biwujida mawujida sapabratina tina surah basmalah jalan tauhid kieu jalan manatikoh kieu jalan tasawuf kieu sajam leuwih ngaji eta Kiruyani. Barang beres ngaji masyarakat protes, heh kiai jauh-jauh diondang kali deuk naon nerangkeun bismillah doang. Nerangkeun bismillah masa atuh nu hadirna panjelema awam jalmi barang gitu Kiruyani ngajawab, heh dararia anu rek mere berkat ka aing nu boga hajat panitia kumpulkeun jauh nu bakal dibawakeun balik keur bekal aing mana kumpulkeun jauh aya kalapa aya beas aya sagala aya hayu geuraneangan salang teh alat keur mangku dina tanggungan tina hoe geura kudaria siapkeun pikulan barang geus siap berkat Abuya Ruyani kabeh dahareun dikumpulkeun beas jeung sapuratina berkat disiapkeun Abuya Ruyani nulis lapat basmalah bismillahirrahmanirrahim. Hayo geura tanggung berat mana bismillah aing jeung berkat disiapkeun ku sia ditanggung ku puluhan jelema teu kuateun manggul kertas tulisan bismillah. Subhanallah. Ta eta kiai baheula. Kiai naon cenah? Kiai baheula can nyahoeun duit ieu atuh kuari mah ayeuna mah geus hese neangan nu kitu. Hiji Abuya Ruyani pupus tahun 42 pentaskeun ka wilayah Kuningan perbatasan sareng Cirebon anu masyhur di gelaran Mama Ciwedus. Mama Ciwedus jenenganna Mama Muhammad Sobari. Ari Mama Sobari teh lain turunan edel-edel lungsuran nama sami sareng Cibeunteur karabat deukeut keneh. Sabab Ama Sobari bin Buyut Milah bin Buyut Madrai bin Buyut Milah bin Tubagus Abdul Mahasin bin Maulana Mansur Cikaduun. Ama Ciwedus dijajakkeun masantren ka Sayyiduna Khalil Bangkalan Madura. Sayyiduna Khalil kantos ngaos ka jalma nu tos maot, tapi Sayyiduna Khalil teu terangeun eta kiai teh tos maot, yakni generasi katilu Sidogiri Syekh Abdul Darin golongan Sayyid golongan Habari. Barang sumping ka Madura kaluargi Ama Ciwedus nitipkeun ka Ama Khalil ngan ditiliti ku Ama Khalil Madura alit keneh Ama Sobari. Saurama Sayyiduna Khalil Bangkalan Madura anjeun mah geura ngangon be bae. Mbe kaula angon ulah balik lamun mbe teu ngamontokan. Diangon ku Sayyiduna Mama Ciwedus kalandih Mama Ciwedus teh sabab manten ngangon dombana Sayyiduna Khalil Bangkalan Madura. Barang diangon sapoe teuwih ka pasantren 2 poe teuwih 3 poe saminggu sabulan sataun 2 tahun 3 tahun 12 tahun dileuweung ngan ngangon bedai Ama Ciwedus. Subhanallah. Masya Allah barang geus 2 tahun 12 tahun kurang langkung diteang ku kaluargana. Kaget Sayyiduna Khalil. Ndek neang saha rek neang saha aranjeun ka dieu Ama abdi teh baheula ngajajabkeun keluarga jenengan Sobari
dijajabkeun ka ama keke saur Ki Holil Madura ieu kaula cenah poho deui teras nyarios deui keluarga Ki Ciwedus ama apan abdi nu ngajajab nege ka di breh we emut Sayyiduna Holil Bangkalan Madura teras ama Holil miwarang santrina teang boa-boa anu baheula ku aing titah ngangon embe teu balik-balik tilu barang diteang ka leuweung di gunung atuh embe tos ngaratus Masya Allah. Atuh lamun santri ayeuna titah kitu dipencitan bae kiai. Ya santri kararas ieu. Masya barang piwarang ulih ka Ciwedus. Ngaji dunia jadi Sayyiduna Holil Bangkalan Madura ari Sayyiduna Holil ngaosna di samping karamana terus anjeunna ngudag-gudag 2 kali ka Syekh Nawawi Banten nuju Syekh Nawawi ka Banten kadua kali nembe tepang cek Syekh Nawawi anjeun kudu ngaji ka guru nu di Sidogeri yakni Syekh Abi Zarin bari teterangan Sayyiduna Holil yang Syekh Abi Zarin teh sabarantos ngantunkeun berangkat Sayyiduna Holil tepang jeung Syekh Abi Zarin diurukan dirinya padahal parantos maot Syekh Abi Zarin pangkolotna pasantren se-Indonesia Sidogiri. Nah tak Sidogiri mah teu ENU-eun, teu EEP-eun, teu totorikoheun, ngaji bae sesuai takrib sesuai sapinanteun Sulanto. Teu organisasieun percis Cibeunteur jeung Panyaungan. Wangsul deui ama Ciwedus barang 12 tahun kedah mukim kalembur dikeum ku Sayyidina Holil tinu dinten tinu wengi. Ngan Sayyiduna Holil bijaksana disarengan ku santri orang Ciamis anu ngaos dinas di Sayyiduna Holil jenengan Syekh Ahmad Bandaniji 3 tahun Syekh Ahmad Bandaniji ngaharisan ngarencangan ama Ciwedus tos 3 tahun anjeunna uih ka Ciamis ieulah nu nyandak Jamul Jawame sanad di Sayyiduna Holil engke Sayyiduna Ahmad Bandaniji boga murid Ki Abdul Wahab gaduh murid Abu Yapadil Cidewa gaduh murid lungsur teras dugi ka apa almarhum Habibullah petir dan ulum nu nepi ka ayeuna masarkeun Jamul Jawame subhanallah eta teh turunan lain jelema edel-edel ulama-ulama gede baheula ama Ciwedus percis jiga abdi Ahmad Cikaung Ciomas baheula duka kumaha lalakonna Ki Ahmad Cikaung marada aneh cek bapak kula nu ngaraman ngaji ka Ki Ahmad Cikaung Ciomas di mana-mana rek ngaji beak minyak tanah gerbahan bakar dina lampu cempor gorowo Ki Ahmad Cikaung geura ka dieu mawa caluk mawa golok anjeunna nilas tahan gedang daun gedang dina ieuna dijieun pipa paralon tuluy ngadek tangkal cau dibebeskeun eta dahan ka gedang teh kana naon kana tangkal cau disopak saeutik bijil minyak tanah subhanallah urang ngalakon heula ulama-ulama tahun 30 kaluhurnya ulah ngalakon heula engke urang bahas ulama pertengahan zaman Orde Baru sampai reformasi insya Allah wios kieu wios gitu root pan root insya Allah saur Mbah Maimun guru kula lamun hujan gede maca tabat 3 kali terus gerenteskeun meureun tabat mah panas meureunnya jadi keur ngalawan cai ku panas meureun jigana gitu jigana masya Allah ya karim ieu Ki Ahmad Cikaung hiji waktu bade nyepitan putrana ari di bumi can aya saleter-leter acan beas komo kilo-kilo beas komo kintal-kintal beas komo gantang-gantang duka deka beas masya Allah bojona teras nyarios bae ka ama urang teh enjing rek ngeureut rek nyunatan anak urang geuning can aya beas saleter-leter acan ama meuni tenang-tenang teuing ngawuruk ngaji bae beas can aya keur susupuh tamu can aya dijil we ama kaluar ti bumina kapayunan palupuh bumi dina payunan tepas bumi ngagorowok ieu ama Cikaung Ki Ahmad Cikaung pangeran kaula menta beas bisi pamajikan kaula kubur toro jauh 2 jam lu anteun-anteun beas subhanallah Allahu akbar komo aromah nambah Nuryaiga sehingga tina lungsuran Mbah Nuryai
engke bijil ka Balubur Limbangan barokah Mbah Nur Yai tahun 1818 Balubur Limbangan jadi pusat ibu kota Kabupaten Garut di zaman POC. Hiji-hijina sa Jawa Barat nu make hukum Islam, nya hukuman rahayat na ku aturan Islam, hiji-hijina zaman company zaman POC wungkul di Balubur Limbangan Garut. Hiji-hijina daerah nu make aturan Islam, aturan Islam. Atul muin payu takrib baik. Subhanallah. Bijil kelung suran Mbah Nur Yai saparo ka Garut belah tengah nepi ka Malangbong nepi ka mana Limbangan. Ke saparo misah ke jadi dulu jadi golongan Aceh, saparo jadi golongan Raden, lu golongan Aceh pupuhuna ka ditu ka Syekh Adrai, ke bijil deui Sayyiduna Badruzzaman di dieu. Masya Allah. Tambah Muryai cina saya jelema edel-edel para bapak sadaya. Mun aya guludug badag Fatihah cina Mbah Nur Yai cek guru kuring ama Sobarti gitu Gunung Haruman gitu. Insyaallah cina guludug eta teh ngahargaan ka Mbah Nur Yai teh guludug teh euy. Masya Allah. Lamun Ki Ahmad Cikaung mah teu boga beas gogorowokan hareupeun imah diturutan ku aing teh bijil-bijil. Masya Allah. Aja golongan kararas teh dewekna. Insyaallah. Uji waktu aya Jawarati Banten namina Ki Suhaimi indit ka Cibeunteur. Rek neangan ilmu kajagoan sumping ka pasantren Cibeunteur bari anjeunna teu acan terang naon lalakon pasantren teh da anjeunna mah jawara geledegan. Sumping ka Cibeunteur ka Sayyiduna Al-Arif Billah Sayyiduna Khalil bin Ilyas Nur masyhur dengan lambihan dengan gelar ayah Sayyiduna ayah Cibeunteur. Dibere jampe supaya sakti mandraguna sing horeg eta teh jampe tina takrib sisina matana takrib ditalar lami teu lami geus lain hayang jadi jawara anu antukna dugi ka maotna jadi ulama nu nyandak sanad fikih saprovinsi Banten eueuh deui masyhurna fikih di Banten ku Ahmad Suhaimi murid Sayyiduna ayah Cibeunteur. Subhanallah. Jawara taluk dijieun jadi kiai ku Cibeunteur. Hiji waktu ama kudang dijil 1820 hiji ama kudang ama Syekh Ahmad Sujai bin Eyang Abdurrahim lahir di Rancapeun deui Singaparna turunan getih di Indung di dalam Sukapura ti Bapati Mataram. Gaduh sobat seueur nu sok ngadamping hiji di antawisna Abah Ruhiyat sepuh Cipasung didamping ku Mama Agan Aon Mama Raden Abdul Majid nu boga dulur Mama Agan di Cijulang Pangandaran didamping ku Mama Bakri Cikalang didamping ku Mama Eni Ciroyo. Ama kudang gaduh sobat di antara sobatna anu jadang adalah Abu Yakur di Sukarame si kamarna barang Abu Yakur di maut ama kudang jarah ka makamna barang jarah ka makam beda jarahna urang mah biasa uluk salam babacaan hadarat ama kudang nangtung di luhureun makam Abu Yakur di cek ama kudang kurdi bejana si lain wali coba tina aing-aing kasalaman jeung leungeun minta bijil panangan ama kurdi lak deui asup ka jero. Subhanallah. Beus gagah bae ulama baheula mah gagah ulama baheula. Masya Allah. Gagah ulama-ulama baheula. Komo kacaturkeun kajawana Ka'bah maksum lasen kacaturkeun Mbah Soleh Darat di Purwakartana aya Mbah naon Syekh Yusuf Sambiliwani engke boga murid di antara muridna nu masyhur Syekh Muhammad Nawawi bin Umar. Lain ulama edel-edel Mama Syekh Nawawi gaduh murid di Purwakarta anu masyhur yani ama Syekh Tubagus Ahmad Bakri Sempur Pagred Karaton Purwakarta. Ama Bakri saumur-umur puasa bukan wungkul kucai nuang sanguna sagede muncang sabulan sakali taradahar jiga urang taradahar jiga urang geus teurap ge nambah deui. Masya Allah. Ya Allah ya kan. Suh deui ka Cibatu keresek boro-boro pangkat manusia
boro-boro pangkat jelema nu mah santen dikeresek mah jin ge ngilu ngaji, jin Islam ngarilu ngaji, jin ti Bagdad ngilu ngaji, nu eueuh teh jin tomang jeung gini oh gini salah. Dak gagah amat kereseknya, masya Allah wali Allah nepi ka jin bae ngaji ka keresek. Selain jelema deui bae nu ngajina jin ge ngilu ngaji. Ngan cina bejana liwat lamun geus asak diantap we 5 menit ludes ku jin da jin mapang jailna. Insyaallah matak lamun sok miakeun hakaneun teh turunan jin. Insyaallah. Ya Allah ya kan. Masyaallah. Masyaallah ya kan. Gudang ulama di Indonesia di Nusantara tu mulai NTB nepi ka Aceh Singkil. Aya ulama gedung gede tahun 1562an yakni Syekh Abdul Rauf Singkil nu nyandak Thariqah Satoriyah katana Samudra Pasai Aceh. Syekh Abdul Rauf Singkil ngagaduhan murid turunan dalam Sukapura jenengan Syekh Abdul Muhi Haji Karang di Pamijahan. Subhanallah. Atuh tahun 1800-an mah komodo geus lain kelas Garut, lain kelas Jawa Barat, geus lain kelas Aceh, lain kelas Banten. Ulama Indonesia jadi ulama besar di tanah Haramain Mekah. Subhanallah. Ayo bareng bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Woi. Urutan woi. Woi. Tahun 1800 mah Kiai Indonesia jadi ulama gede di Mekah, ima dina bidang ngawuruk ngarang kitab wa ima dina thariqat garagah harebat diharormat kitab nage dibaraca ku manusia hampir salam dunia tahun 1800-an. Tingawitan Syekh Mahfud Dremas ahli hadis dunia nu luar biasa nu nyarahan Abu Dawud ngan ku Wahabi dicacad walang-walang eta kitab tercecer akhirna 2 jilid aya di Mesir. Engke bijil Syekh Ihsan Jampas dengan Sirajul Thaliminnya muncul deui dina bidang thariqahna, dina bidang tarekatna muncul Syekh Ahmad Hatib As-Sambasi mursid Qadiriyah Naksabandiyah anu gaduh murid Syekh Abdul Karim Al-Bantani. Syekh Abdul Karim boga incu lalaki Abuya Idris Muhammad Idris incu anjeunna ditikahkeun ka Hajah Fatimah binti Hajah Romlah binti Waliyullah Syahid Baruddin. Masyhur ulama-ulama Indonesia di tanah Haramain Mekah. Mesir mengenal, Maroko mengenal, Yaman mengenal, seluruh dunia Islam mengenal betapa mulia, betapa alim, betapa faqih ulama-ulama dari Nusantara Indonesia. Takbir. Gagah karuhun urang teh jelema edel-edel. Dengekeun. Kuring pernah tak ulin di daerah Utaibiyah, apal henteu? Siapa ti wado kabelah ditu. Siapa apalah Cilengkrang ngungkul tuh dah. Utaibiyah di Mekah. Sing horeng di dinya aya jalma pejabat di negara di ibu kota Mekah. Di wilayah Mekah ternyata turunan Limbangan yakni Mustafa Al-Gharud pangkatna bintang hiji brigjen. Anak-anakna jadi pejabat di kota Mekah Mukarramah turunan Limbangan. Subhanallah. Ya Allah ya kan. Kau mau nyarioskeun dina bidang qiraat ma'al para qurra, para huffaz di tanah air Indonesia termasuk ama gudang Limbangan boro-boro maca Quran ama Limbangan ngomong Sunda wae make makhraj Arab. Masya Allah. Eta cek murid da cina ama gudang Limbangan mah nyarios ke mun basa Sunda ku makhraj naluhum Arab barade kamarana. Siapa maca Quran ge jablay. Encan nyaritakeun ama Eyang Said anu nikah ka Eyang Emas digentur gaduh putra lalaki jaluna yakni ama Sakidi sareng ama Kurtubi. Masyaallah ondor nepi ka Jampang Turade Cianjur babat awas kabeh ku ama gentur.
Gagah ulama Indonesia gagah. Hebat ulama Indonesia hebat. Masya Allah ya Karim harebat amat ulama Indonesia. Kadieuna diteraskeun ku murid-muridna teras nyambung jeleg ka Cibeunter, jeleg ka Panyaungan, jeleg ka Keresek, jeleg ka Jamaneh, jeleg ka Cipasung, jeleg ka Cileunga, jeleg ka Lewo, jeleg ka Keresek, jeleg ka Cibatu, jeleg ka Lombok, jeleg ka Cibunar, jeleg deui ka Batu Salam Cidilin, jeleg Cigondewa, jeleg Cangkora, jeleg ayeuna ka Aljawami, jeleg deui nepi ka seluruh penjuru Jawa Barat. Ini semua tidak terlepas didikan ulama-ulama nu baheula. Masya Allah mantap pantas cek Ibnu Malik moal tepi kiai kuari kiai ka kiai ku ayeuna jeung kiai baheula moal nepi amalna moal tepi, ilmuna moal tepi, tawadhu'na moal nepi, tawakalna moal nepi, alimna moal nepi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Masya Allah. Pantas kasauran ulama moal tepi kana ahwal, kana naon kalakuan, kana pertingkahan, kana jero-jerona ilmu, kana dakik-dakikna ilmu, kana mutafanina ulama baheula moal. Masya Allah, alhamdulillah. Sim kuring dina dangah waktos ayeuna ditepangkeun sareng tuntuyan-runtuyan turunan-turunan ti ulama-ulama anu faqih, ulama-ulama nu saleh, ulama-ulama nu alim bina amar wa tasuta. Salah sawiasna sareng duriah turunan Sahibul Haul Abah Kiai Apa Mastur. Dia adalah salah satu ulama nu sanad ilmuna tersambung ka Cibeunteun, tersambung ka mana ka Panyaungan, tersambung ka ulama-ulama terdahulu. Subhanallah kakaran apal kuring ti handap ti luhur ti sisi jalan ka dieu suter begitu asup ka lembur Cibunar eta hate goleh nyaina betah ningali ieu lembur ngan hanjakal jalan goreng. Ieu jiga narah aya lurahna aya rah omongkeun ka Rudi Bupati Garut cek Miftah Fauzi bejakeun gitu diramean ieu jalan geus ngadat kitu Miftah Fauzi. Ya aing masuk jadi dukun mun aya pilkada teh. Jadi make Abu Masar jeung Haji Natul Aswar pelebah pilkada bae aing. Masya Allah jaduit narada gede. Masya Allah. Ya Allah ya Karim plos we lebet ka lembur Cibunar. Eta hate ngalekat teh Gusti jadi emot kana taklipan Mbah Raden Ashab Samsul Arifin keun ti Sayyidina Khalil Hadi Hidar Darullah wa fiha ibadullah wa amirha ya Rabbi biwajhika ya Rasulullah. Amin. Moga-moga ieu daerah ieu lembur ieu desa ya Allah jantenkeun nu geusina ahli-ahli Allah, hamba-hamba Allah, makmurkeun ieu daerah ya Rabb sabab kunaon sabab mulyana Kangjeng Rasulullah. Ya Allah betah cai kalebat bumi-umi nembe Masya Allah herang ngageclak Masya Allah ya Allah teu nyaho bikang nama aing teu ngadeuleu cai nama herang menggeus kitu. Masya Allah. Masyarakat nakarwat kena agama semangat perjuangan luar biasa orang dia mengestong dicaritakeun deui. Urang dia mah kena perjuangan agama, perjuangan jihad, perjuangan kemakmuran kemasyarakatan. Atos we geus lain caritakeun hebat geus orang dia mah alhamdulillah. Maka tingku hebat orang dia rotinan 2 baris imam jeung karpet. Masya Allah. Ya kan? Moga-moganya, moga-moga cariosan sim kuring nu sayana mislu ajruna kitu sanes urang isol ajrukeun ka Abah Kiai Mastur. Ya Allah lamun cariosan sim kuring aya kalamna pun mahdun calikna mustami tibadah isya kuring tahlil nguring ngadoa nguring ngupingkeun sanajan kuring jelema burung ditarupingkeun sabab cinta we ka almarhum nu dihaulkeun. Muga-muga ieu ajruna ganjaranna ku Gusti ku urang sadaya diniatan kangge almarhum apa di alam barzakh. Amin ya rabbal.
insyaallah ya kan. Panjadi mau balik teh lain persoalan persoalan hese. Ai sekedar kolecer mah kitu ngomong kecebrak bobodoran bisaeun budak SMA gitu. Tapi nu paling berat nyarita dina pangajian kumaha ieu kalam bermanfaat bari niatna adalah saja syiar agama kumaha carana omongan-omongan nu disampaikan ku mubalid eta adalah kalam-kalam anu manfaat mankulna jelas rujukanna jelas marojina jelas anu tujuanna oge jelas nu bahaya lamun tabligh akbar geus izin juga dagang di pasar mata kula kamari basa mulu dan tenaon tenanyakeun aing ngabejaan bae mah ngamuk kula disaksianku putra-putra Abu Yadaman huri Mekah nu di Cikadueun kirang langkung 50.000 jamaah di Cikadueun ngempel sim kuring pembicara tunggal di payunan para abuya para kiai kuring nyarios haram ke orang Pandeglang ngondang nu balik nu make tarif make DP minta sekian juta minta sekian belas juta diundang ceramah haram Banten Pandeglang katincak kudu kitu kusum kuring kamari dipatuakeun sebab agama rusak lain sabab masyarakat nu goblok tapi para pembawa agama dai-daina geus mikiran wae nomor hiji eta panyakitna mah mantak pantas sahur Hujatul Islam Abah Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali barang bismillahirrahmanirrahim cek Imam Ghazali sihir nu paling berat kaki kiai mah lain teluh ingki lain sihir Hindi lain sihir simia nu berat mah adalah teluh mangrupa duit teluh kaki aing mah duit ari kitu mah sihir Hindi foto dicokot dijieun boneka diniatan ngadolim ka jalma anu diniatan didolimna tojos kupatku mukoronah meneran si eta nyihir Allah ngadamel kering lain berarti ngabogaan taksir ieu teh teluh teh jorojos dicolong boneka jerit namun teu fotona digores garetihan teu pugu-pugu nyihir nu kitu mah bisa kena dilawan ku sholawat mati insyaallah ku bala ilmatu ku ratib ku sholawat ku ayat kursu ku ayat huddi insyaallah bisa mental tapi lamun nu datang ngaduit rek kumaha ayo komo na amplop coklat bari kandel ya tapi raku aing rek maca ke matak nepi ka nekad aya oknum aku tokoh agama nepi ka nekad ngadalilan gen Ahok teh adalah bagian tina Asmaul Khamsah Ki Ahok teh cenah di Jakarta kudu didukung sebab eta teh aya dina Jurmiyah wa Asmaul Khamsati wa hiya abuka wa tuh aya Ahok cenah Jurmiyah ku edan-edan jelema ieu Masya Allah ya kan ulama-ulama sepuh tahun 1800 1800 terus teu ada ya kurun tahun 1870 orang masih keneh tenang kurun 1800-an orang 1880 orang masih tenang di Lewo aya keneh mamantip di Cijuntur aya keneh putra-putra Saihuna aya di Tasik aya keneh Cipasung aya keneh Bantar Gedang Akang Bahrum di Garut aya keneh dugi ka ayeuna mudah-mudahan ceng panggersa Saihuna ceng itu panjangkeun umur ku Allah amin suur keneh tahun 1880 ulama di Jawa Barat di Garut di Tasik di Ciamis alhamdulillah Masya Allah Kiai, Pak Ustaz, apakah peran ulama hanya dalam bidang ilmu saja di pesantren ke pesantren? Tidak. Pak Singhoreng Soekarno eta remen ka kiai datang nepi ka sapoe geus merdeka geus 17 Agustus ngadaguan keneh Mama Kudang. Jam Mama Kudang Tasik kudu jadi pidato di Majelis Tinggi Konstituan teu Soekarno teu wanian pidato lamun Mama Kudang teu pidato heula ari Mama Kudang murid Syekh Hasan Mustofa sareng Ahmad Ciwedus ari Mama Hasan Mustofa turunan Mbah Nurai Garut mungkinna di Bandung jadi Pangulu Agung tuh Soekarno saja menghormati terhadap Mama Kudang Soekarno saja minta pendapat Habib Ali di Kuitang setelah sebelum pembacaan teks
Subhanallah ya kari. Keur mari Kusno mah Soekarno da muridna Cokro. Cokro boga murid 3 parinter kabeh, 3-anana beda. Hiji nu kahiji Sekar Marijan Kartosuwiryo, 2 Semaun, 3 Soekarno. Nu 2 ieu ulina di Jawa Barat, aya nu hiji mah Semaun loba di Jawa Tengah jeung Jawa Timur. Nu 2 mah nganjang ka Jawa Barat. Malah Soekarno waktu kuliah di ITB di Bandung cicingna di tokoh Sarekat Islam urang Cimaragas namina Mama Raden Sanusi. Mama Raden Sanusi boga pamajikan teu gaduh putra we namina Raden Inggit Ganarsi. Soekarno kos dirinya bogoheun ka indung engkos. Salakina ridoeun sok we no kumaneh kawin ngan kun usia teh diurus pulang deui ka aing. Ta eta ansor ka muhajirin baheula. Nah boro-boro kitu. Kaajengan hesek ayeuna mah. Ajengan rek modal gejeun bangunan diantep ka roblokna jelema ayeuna. Kul. Nauzubillahi min. Ya Allah ya Karim. Masyaallah. Sapi aya ulama cacak-cacak di dunia kono jaga di akhirat di alam mahsyar. Oi. Oi. Kira-kira ente di alam mahsyar jeung saha ngumpulna? Aing neuk nanya, daek di alam mahsyar jeung Jokowi bareng? Daek jeung Luhut bareng? Daek jeung nu geulis Cewati Megawati daek? Daek jeung Perborororo? Daek lamun dihijikeun di akhirat jeung Habib Rizik? Daek dihijikeun jeung apa Mastur di akhirat daek? Daek dibarengkeun jeung Mbah Nur Yai daek? Daek jeung Mamanti di akhirat bareng daek? Bohong berarti. Ai sungut ngomong daek ayang jeung ulama di akhirat, ai di dunia dia ulin jeung ka duniaan doang dia. Ari kena dangdut nyawer dia, ai kena hawal wih perkara cetan mah 20.000 geus setan doang. Ai ditanya di akhirat hayang jeung apa bareng ke hayang kiai ai hawal 15.000 belan. Belan kitu belannya. Belan kitu mah. Belan kitu mah. Nauzubillahi min. Ya Allah ya Karim. Masyaallah. Geus pokoknya mah urang Cibunar ulah mikiran Indonesia, ulah mikiran Jawa Barat, ulah mikiran Jawa Tengah, Jawa Timur, pikiran bae Cibunar, lurah, MUI, pesantren, ajengan, pamuda, majukan Cibunar. Sieun Cibunar bagian terpenting dari Indonesia, bukan Indonesia bagian yang terpenting dari Cibunar. Majukan Cibunar, agamana, ekonomina, jalana, bangun bersama-sama, ulah pikiran negara saja. Pikiran bae Cibunar. Amin. Ya Robbal. Sugan beda jal teu asup ka dieu. Amin. Ngan jiga nama. Asarek jebol euy. Asarek jebol. Masya Allah. Ieu mah hese. Kok mola geus panggih jeung kelompok si Sawaun aing geus hayang nampilin. Si Sawaun saha cenah? Bu barang Sawaun. Si Sawaun mah. Barang si Sawaun mah diajak teu ngilu. Teu diajak mah komo. Ngaranna ge si Sawaun. Hese ge si Sawaun. Lurah gogorowokan euy gotong royong diajak teu ngilu teu diajak makomo. Noyod bae si Sawaun. Eta aya we di masyarakat si Sawaun. Masya Allah Sawaun akidah mah bahaya ka cida. Digaingan teu daekeun iman, diajak ngaji teu daek teu indit kana pangajian teu diajak makomo deui jon bae teu ngaji. Diajak ngalamun pasantren teu indit teu diajak komo jon bae kajenting teu wauh jeung pasantren. Nauzubillahi min. Kula neuk nanya di dieu sok aya nu maot. Sok aya nu maot di dieu. Ari nu maot di dieu sok mandi sorangan sok dipandian. Ari nu maot di dieu sok mungkus sorangan sok dibungkus. Heeh nya. Ainu sok mandian mait di dia preman apa ustad? Ainu sok ngumungkus mengapan mait di dia jelema lulusan sekolah bari teu ngaji ataupun nu ngaji di lembur. Isukan mah kiai ustad geus tong diurus mait teh tadi bawa ka cuci setim motor bae. Jajal mah geus teu peduli itu dah. Madrasah diantep, tahun diantep, todong diantep, masjid diantep, pengajian rutin diantep. Ayeuna jadi Indonesia beramai gitu. Mantak urun-urun ada musibah, balai turun, ya Allah
diturunkan kieu teh masih kena aya wali-wali Allah nu disumputkeun ku Allah di haruman teh sabaraha surang wali Allah menyebut di Garut teh sabaraha puluh wali Allah disumputkeun ku Allah di Banten di Ciamis di Banjar di Tasik di Kuningan loba keneh wali-wali Allah disumputkeun ku Allah cacak-cacak loba wali nu disumputkeun kieu ka aya negara urang kula teh acan lami panggih jeung Habib Nutara Dahar Kejo umur nginum kopi bae rokok sapoe saputing 18 bungkus rokokna ge beda jeung urang pan urang mah dimainna ki bae kikituan doang ngarokona aya wasiat nu ku kuring moal dibejakeun kabeh jaker kuring ieu lolobana mah intina mah kieu lah Indonesia lamun jauh ti para ulama tina ahwal-ahwal ulama tambah rusak ceuk eta kabar Habib ieu teh milu organisasi naon lempeng bae memeh aya tsunami kejadian banjir di Banten anjeunna bulan Mulud geus angkat ka Banten aya 3 kali mandi ngeueum termasuk Habib Bakar Gresik anu tara diacup ibak di sisi laut ujung kulon teu dilatih nya kuring saminggu nyusul ka daerah ujung kulon tepang jeung para ulama sepuh ngayakinkeun yen memang aya Habib anu jadab di Jawa Timur ibak ngeueum sakedap di laut ujung kulon teu lami kamari gempa 6, sekian skala Richternya besar sekali tapi alhamdulillah teu aya tsunami secara syar'i ieu sabab ibadah jeung sulukna mantangna para wali-wali Allah ngadoakeun Banten ulah dianggap Banten ayeuna jiga baheula ayeuna Banten eleh pasantren ku pabrik aya kakarak nu nguli nyai di Banten bisa ngahijikeun para ulama Jawa Barat Banten Abuya Uci Kabujeng maot anom keneh subhanallah insyaallah ya kan ulah dianggap Martapura ayeuna jiga Martapura baheula ulah dianggap Madura baheula jiga Madura ayeuna jiga Madura baheula angger aya penurunan begitupun daerah-daerah lain termasuk Garut Tasik Ciamis sama jangan dianggap sama seperti masa lalu walaupun punya sejarah gemilang tetapi kualitas sejarah semakin berkurang kadarnya subhanallah naon atuh pangna kitu pamiftah iti ati Allah diputar-putar dihulahili kaayaan tina aman kana fitnah tina fitnah kana aman iti adi anu boga hirup teh wungkul Allah urang ngadar mawawayangan wadai dalang nama Gusti Allah dari cekawahan nafsu urang mah urang teh hayang mah tentram hayang nama ieu teh cek pamenta sahabat urang mah ulah aya goncangan ulah aya corona ulah aya itu hayang tenang we jongjong ibadah jongjong kasab jongjong ngaji pan teh kitu kahayang urang can teu bukti kecuali kahirodah jeung kehendakna Allah nu bukti mah kahayang Allah ku Allah dibulak-balik ieu situasi zaman tina tentram kana loba fitnah tina fitnah kana tentram tina tentram kana aman kana loba fitnah kana genting ieu teh inti adi anu boga wungkul Allah hartina kuatan tauhid umat akidah ahlus sunnah wal jamaah nepi ka kajadian ieu mah jelema murtad kaluar tina Islam ngahina Islam kahayang aing mah murtad we sia teh aing mah teu rugi si asup kaluar karespan tiga Ibu Sukmawati baheula geuning Raina Cewati belentung ngomong manin harek asup agama naon ya teh dihitung di Islam aja sugan kami berduka cita Ibu Sukma pindah jadi Hindu teh teu dihitung keur Islam teh dihitung Pak keur ngaku Islam teh dihitung paling ngaruk ruginya ya orang Islam ka jadi kafir juga kitu wew sabodo teuing aing marugi keneh lamun di dieu mama baheula aya santri eueuh nu ngurus anak incu eueuh nu neruskeun ka aing kasariwang jeung lieu sia teh pamikiran nu kitu ari kitu mah Sukmawati pejabat artis rek pindah jadi Hindu rek jadi pada muda sabodo teuing mau ge hanteu aing ka sia goblok betul apa betul Masya Allah ya Karim ya Allah pantes saurna umat Nabi di akhir zaman yang bakal yang hadapan fitnah itu bisa dihindari fitnah ini mulai zaman sahabat Sayyidina Utsman dibunuh merupakan fitnah Sayyidina Husain dibunuh merupakan fitnah Ali bin Abi Thalib pun ayahnya Husain dibunuh merupakan fitnah perang perbedaan paham antara sahabat ijtihad dan ijtihad terjadi perang sipil itu pun adalah fitnah ujian di Gusti entah kia dengekeun santri woi pemuda woi ya Kang Haji mah umur teh geus ya Kang Haji ayeuna kira-kira 30 hiji kahayang mah tina bujal kandap mah 30 hiji aing teh di bujal kaluhur atuh karak aya 27 mah kira-kira ieu mah ya Kang Haji mah melang sia
Maraneh pamuda nu umur 40 30 kahandap ayeuna komo umur 16 17 tahun ayeuna komo umur 5 tahun 10 tahun ayeuna engke lamun dibere panjang umur rek yang hareupan zaman diga kumaha bari kiai geus eueuh nu boga pengalaman hirup geus leungit tokoh masyarakat anu lempeng geus leungit guru-guru SD anu dipika cinta dipika hormat geus teu araraya tokoh-tokoh desa anu sangat dipika segeng geus leungit pejabat-pejabat nu jujur geus leungit nu muncul adalah para pengkhianat para pendusta para pembohong para pendolim yang muncul adalah penjual agama. Lebih berat zaman anak incu orang dibanding orang sadaya. Nauzubillah min. Mata kuring mah boro-boro urusan agama kaharti kasauran Nabi alus keneh ngawaris harta ka anak daripada teu ngawarisna naon. Kiai cenah kula mandek ngawaris ilmu mah lain wariskeun eueuh dina paroidna ge tanyakeun ka Cibeunteur aya teu paroid si ieu ka bagian nahu si ieu ka bagian soropan eueuh. Pan saur Nabi ge saya keneh aya babakalan keur wariskeun atapi hitahkeun ka anak naon sababna bisi anak urang geus maot jadi jajaluk lamun urang geus maot anak urang katalang sarapan kasedih anak prihatin anak teh kabawa ka golongna karasa di alam barjah ulah kagabah anak urang ditinggal maot urang teu boga tanah sabata-bata acan saha meter-meter acan eueuh keur cicingna ulan alon ka imah batur udar alur bapa nu geus maot sedih tak ningali anak digunjang Masya Allah. Barang Bismillahirrahmanirrahim. Arwah mukmin. Golongan abror. Qomo muqarrabin. Di alam barjahna. Tiap wengi aya di langit dunia. Lempengan imah cicingna keur di dunia. Nyarios 12 perkara. Tak arwah golongan abror teh lamun imahna di dieu teh arwahna teh tiap peuting tuh di lempengan imah ieu di dunia di langit dunia di nu eta teh arwah golongan abror kumaha arwah golongan muqarrabin eta mah sapertos para nabi wali Allah kumaha hayang nawe ku malaikat dijajab para sepuh sadaya dijajab ku malaikat eta mah muqarrabin mantak muqarrabin mah beda jeung abror contoh abror itu contohna abror gitu sanes santri tak abror muqarrabin kiai santri mah kih bari nangtung teh di WC rada pantes kiai kapanggih kih nangtung guyur sa pesantren ja muqarrabin kiai mah komo ngabandingkeun abror jeung awam beda awam jeung abror contoh awam preman abror santri katingali preman lain santri saukur lain teu pernah masantren gaplek sapoe-sapeuting pantos karena ge lain santri katingali we di posoran nyekel kartu gaplek jadi omong sampun laras kitu laras lurah ka imah rangda pantes teu pantes bebaos ya tentu teu sia mah sentimen ka lurah lurah aparat desa ka imah rangda naon maksudna rek ngadata aya lurah mah aya tugasna ngontrol penduduk bisi teu bisa dahar bisi teu boga beas eta pae lurah mah pantas ngontrol imah rangda pelebah kiai asup ka imah rangda jadi kumaha ya padahal rek kanturan sedekah tetapi jadi omong mantak Nabi Adam teu kira ngahakan buah kuldi nuang buah kuldi teh diturunkeun ti irungna aduh Nabi Adam ada harap kapal ting ada harap kamenteng ting bokosan buah naon teh ngaranna euy ceuk saha jika geus ningali we pi amrin kharij nomorana pokona mah buah we geus kitu nya nu ku pangeran dicaram duaan anjeun duaan Adam ulah rek deukeut-deukeut kena eta tangkal nu boga buah khusus teh cacak deukeut teu meunang pomo leuwih ti deukeut tapi Nabi Adam kagoda ku syaiton pan setan ngagoda melesetkeun ka Nabi Adam jeung Sayyidatuna Hawa dituang we golongan nabi golongan rasul muqarrabin tama malah makomna teh makom musyahadah eta maka ditunda ge iman lagi geus kelas ahus eta mah wasil hos begitu mah akal laga akal saropi para nabi para rasul mah saukur nuan buah diturunkeun ka dunia mah lain korupsi lain jinah lain doraka anu gede kan saukur nuang buah diturunkeun ka dunia da muqarrabin Masya Allah turunkeun ka dunia pangkat Nabi Adam teh nepi ka Nabi Adam puluhan tahun sujud ka Allah akhirna tawasul ku jenengan Kangjeng Nabi Muhammad bari teu pernah tepang jeung nama Nabi Muhammad
sing goreng Nabi Adam gade diturunkan di surga di tanggah ke aras dina tiang aras aya jenengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terus nyuhunkeun ka Allah minta dihampura maksa sabab muliana jenengan Muhammad ditaras ku Allah Adam maneh apal ti mana di tiang aras Gusti saha Muhammad terang Gusti ngan moal mungkin disandingkeun jeung jenengan Gusti lamun eta jenengan teh dimuliakeun ku Gusti dihampura bae ku Allah Nabi Adam 300 tahun pateu tanggah ka langit Nabi Adam siapa kakak boga motor anyar di beat andah wae kau beli motor beat itu andah wae lempang woi kemana udah aya kiai tetangga-tangga 40 tahun Mbah Nahrawi waktu congol Mbah Dalhar Mursyid Sadiliyah terakhir tahun 1963 maotna aya kiai nu para ngobrol jeung jalma jeung semah ge 27 tahun leuwih teu ngobrol-ngobrol jeung jalmi Mbah Romo Kiai Malik Purwokerto jeung Mbah Majid Banyumas puluhan tahun teu ngobrol jeung jelema mantap ulama baheula mah barokah puasana ge puasa ngabisu puasana ge batangan ngorolot padahal sampel ayeuna mah sampai nyatu bae nyatu tak puyuhan jadi kararas ge saukur keur bungkus wajib bae masa ya Allah ya Karim ya Allah ya Karim Gusti Pangeran Abdi sing goreng eta arwah nu aya di barjah di langit dunia tiap wengi naroskeun ka hiji ka anak katurunanna hei anak ting maraneh baheula ku apa dibiayaan Bapak tanggung jawab maneh cek kasarna tidungsuk nah ari maneh penting ieu teu safatihah acan ka bapa nagi kolot teh dibarjah teh ka anak engke karas aku bapa geus maot bisi teu percaya paeh teu lah nagi kolot urang teh Pak kolot ka anak ka incu ka binantu boro-boro ka anak incu ka minantu komo ka murid mah guru yeuh Pak geuning di lembur masuk galib lamun aya nu maot pameget sorban atapi sarung naon anggeana sok dibagikeun nya panya leres hati-hati narima pakaian ti keluarga almarhum nu maot rek awewe rek laki sing horeng ditagih tiap peuting Pak dibarjah di langit dunia hei pulan bin pulan nu BHS eta teh baheula gableg aing ku anak aing dibagikeun ka maneh sia meuni teh eling ka aing teh hadiah teh Fatihah sakali-kali acan goblok eta mah goblok mah aing nambahan saya teh masyaallah ya kan mantap ulah kaget para wali karomahna ngengket deungeut ka anak lamun sapagodos incuna sapagodosna ka karomahna ngengket deungeut ka anak incuna heula kedua ka murid-muridna katilu nu remen hadiah musok ngajarahanana amin ya rabbal subhanallah insyaallah eta di barjah nyarita eta arwah ngan ku sebab teu kadenge kurang sebab lamun kadenge jelema mabur kabeh kabayang mun aya sawara ti langit oi ieu teh inget koi boro-boro nu dibere sorban nu dibere baju dibere kopiah urut almarhum cacak imah almarhum ku ahli waris dijual ka batur jadi milik batur nu nyicingan imah pangpandeurina ditagih ku eta arwah di barjah he jelema nu nyicingan imah nu kaula milik kaula nu ayeuna jadi milik anjeun sabab dijual ku anak kami ahli waris kamina anjeun meuni teh eling teh inget ka kami teu sapateh acan ditagih keneh wae kuno maot eta kuno bisi teu percaya SMS geura kalam barjah ku sia Masya Allah ya Allah ya Karim Masya Allah ya Karim da sing kuring mah yakin pangresa apa Abah Kiai apa mastur ayeuna nguping ningali ngarungu ningali urang ngupingkeun urang katingali hiji-hijina alumni katingali anak incuna mana nu hikmat mana nu ngadoakeun mana nu cileuweura muridna mana muhibin nu mika cintana dinas menghargai mika nyaah ka anak incuna bahkan lamun ka anak ulama kudu leuwih cecep kudu leuwih nyaah sabada kolot na maot
Keur aya ramana mah urang teh ka ramana, begitu ramana maot kiai sepuh ka anakna kudu leuwih cecep naon sebabna bungaheun nu dibarjah. Ceuk Imam Ibnu Katsir, Al Habib Imam Ibnu Katsir sanaos hadisna dhaif tiasa dianggep fadilah eta arwah dibarjah ngadoakeun ka keluargana jeung ngadoakeun ka jalma nu bageur melaan ka keluarga. Insya Allah. Amin ya robbal alamin. Muga-muga we apa dibarjah termasuk kasim kuring Pak hampura ieu mubaligna kararas Pak. Abah hampura nu pidatona jelema burung Bah. Ngan muga-muga we kaburungan sim kuring hadir di dieu aya mampat mere bungah ka masyarakat bungah mah sabab eta jadi ganjaran ngabungahkeun jelema muga ganjaran dugi ka apa sayyiduna amin ya rabbal alamin. Insya Allah. Nupang nikmatna zaman panyaungan, nupang nikmatna zaman keresek, nupang nikmatna zaman Cibeunteur, nupang nikmatna zaman Amah Udang, nupang nikmatna zaman Amah Ciwedus, nupang nikmatna zaman ulama-ulama sepuh ti Pararayun. Kumaha urang hirup di akhir zaman, hirupkeun deui kabiasaan ulama-ulama nu baheula insyaallah. Atuh ulama baheula jam 11 Kang Mang Eden eta tongtrong terang tongtrong kohkol. Asal poe Jumat jam 11 trong 11 kali nu di sawah ge balali. Edak geus jam 11 tareh Jumatan. Ayeuna kumaha? Hareupeun masjid 5 menit teh Jumatan udud goblok. Bener gitu benar? Oh mau bulan puasa sagedeung deuleu, bulan puasa deuleu bae deuleu kararas kabeh kararas. Eta bulan puasa taraweh milihan imam lamun imam anu ekspres. Amen. Tiga roblok. Dibere nu macana tartil imam martabatna tah teh naon aya martabat rupi-rupi pandina tartil teh dibere we nu sedeng teh panjang henteu pondok henteu gancang henteu laun henteu tapi tartil ngeunah babacaan ih nyebutna teh keon. Ja imam can walabdolin macan cengkat imam can tungtung surat macan cengkat taraweh eta teh lain pamuda kolot mah babudak pamuda asal imam geus ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin silih sepak amin beureun budang engke cek dengekeun surat naon pelebah imam bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar a'taina goblok atuh imam tereh anggeus maca surat manehna kakarap Allahu akbar imam rukus Allahu akbar jamilu ruku teu paham Fatihah si goblok anjur sia ku keluar keras gitu ku edan-edan apa malam takbir lain dipakai muji Allah ngagungkeun Allah diparentahna ge salam dunia takbir ti langit ka hiji ka dua ka tilu ngaguruh ku takbir teureun-eureun takbir sambung menyambung salam dunia da si goblok aya mah kalau mabok jeung jinah kalam takbir aya nu kitu aya teu edan ku macek malaikat goblok ya orang Indonesia jalamun lain umat Nabi Muhammad sia geus disambar guludug bal. Ayeuna mah Pak punten aya lalaki ngahina Islam geus teu kapalang Pak gagaduhanna diolas-oles kana Quran geus teu kapalang ngahina Allah geus teu kapalang ngahina Nabi geus teu kapalang ngomong ngahina kiai ulama habib mah mata kuring cicing sia wawan tong dipileun wahan ya moal bisa kulon mah Garut beda sia wawan epul tah sia epulnya sia mah kaciri jomblo bebel epul kuring baheula pun guru Sayyiduna Abu Yadim Yati Banten pernah ngarang namina Asma Badar jeung istighosahna kuring baheula mah ngahuleung naon ieu maksud Abu ya aya kieu dina lafazna ilahi malana rabbun siwaka malana hubbun ajibna lalana sabun binailil fadli ya Allah ilahi aslihil aulad wa sallimhum minal addad wa wafiqum bi ilmil had binailil fadli ya Allah ilahi sallimil ummah minal balwa wa min lama wa min hauli wa min hadmah binailil fadli ya Allah ayeuna bukti sabun para pencela agama Gustantra pencela agama banyak penghina ulama banyak penghina ajaran Islam banyak kiai anu lempeng akhirat leungit Allah mikir nu aya model kieu kudu italuk
sok teu paniku mah apa umat Islam lamun teu boga rojah ka Allah, lamun teu ingat kana janji Allah jeung kana janji Rasul rek diturunkeun ku Allah saur Kanjeng Nabi engke Imam Mahdi rek diturunkeun Isa bin Maryam engke dunia diatur ku Islam tapi memang eta biji bakal aya fitnah luar biasa bencana luar biasa nu dipikiran urang mah Pak aya keneh kiai tapi 20 tahun ke depan anak urang rek ulin di mana rek sakola di mana rek berpendidikan di mana jeung bakal ulin jeung sah. Ini pertanyaan berat bagi urang jaga. Subhanallah. Mantak penting haul diayakeun ngahirup-hirup sejarah ulama baheula. Amin. Ya Rabbal Alamin. Barang film India. Sahrukan. Amitabh Bachchan. Salman Khan. Jadi jagoan. Ngan awal main digebukan wae ku penjahat. Disiksa ku penjahat. Dipenjara ku penjahat. Ngan sutradara nu nyieun film lain jelema bodoh. Jagoan mah nu boga lalakon mah memang awal main disiksa, dihina, dikakalakeun. Tapi ditungtung film jagoan menang. Penjahat rungkad nu dolim rungkad wew rungkad tuh eta teh film India Pak. Oh maha jalal maha kamal Allah maha adilna Allah. Masya Allah. Ulah eleh ku film India barudak film India ge jagoan na dikekeak awal-awal tapi lamun geus kaluar jagoan muda ngaranna Sipa. Sapedana hiber. Jenderal Panjaitan Lidusing ngajungkal. Rungkat. Boro-boro Jenderal Lidusing Fir'aun gemot. Hari kitu Fir'aun digebuk Nabi Musa. Henteu, Nabi Musa mah neunggel laut. Geus keder Nabi Musa ge di sisi laut aing kudu kumaha dikepung. Teu bogaan senjata Nabi Musa mah mawa iteu. Diudah ku bala tentara jeung Firaun jeung bala tentara cek Allah teh Musa tegeulkeun itu maneh ka laut ditegeulkeun jadi jalan kabur Nabi Musa teh yang hareupan gelut Firaun barang Nabi Musa jeung umatna salamet torojol Firaun rek udah ke lebak modar ku Allah dielehkeun anak goblok nu dolim mah Firaun rubuh teh rungkat teh sanggeus baean anak lalaki orok tere rungkat eta tere